Anjay, ma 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 tingali Opik mapalay ka kapala nu bisa hebat jiga kieu ieu mah. Nya ke urang mesernya dinten ke kasih bapak. Ah, mama mama wadul kamari ge Opik palay meser teng baja sareng basoka teh dipeserkeun bae nepi ayeuna. Da atuh mun meser nu kos kitu mah lain maneh nu make. Jama mah nu rek basoka bangus maneh nu teh krepeh. Eh, riweuh maneh mah. Ma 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 ilik ieu meuli sapatu menang mobil cenah. Ah, nya, nu bener si Opik. Iya nya tuh, tina ayeuna tos aya katelangana. Beli sepatu Homyped dapat mobil Lambo. Anjay. Wah, mulai deui sukan kudu meuli urang Opik. Sabaraha duit cenah? Eh, 100.000 mak. Hah? 100.000 menang Lambo? Ulah sok ngaco wadul kitu mah maneh. Ya maka dari itu kita harus beli dulu sebelum kita bilang wadul mah. Ya geus atuh, urang isukan indit ka pasar, meser nu kitu teh naon ngaranna? Homyped dapat Lambo. Anjay, bakal kaget si bapak isukan pasti mun ningali urang boga Lambo. Asik. Geus maneh tong nyatu 100 poe.